jaga nanya-nanya aya lipen, aya buku, naon wae ditanyakeun. Itu ya itu masih. Mau ganggu wae, batu perasaan wae. Ya saya. Eta nanyakeun eta nanyakeun ragaji, minjem ragaji ya. Wah, bener. Daripada diarak-arak ya duaan ya. Iya, ini mah. Ulah, Henteu, ieu mah minjem ragaji. Ulah, ulah, ulah. Orang mana mana? Di, mik, dia. Ai naon sih, ai naon sih rawas ieu. Ya, mana begitu? Jomblonya aduh. Hai, Kenapa? di mana mana? Ah, terserah kuriling we, biasa. Jomblo aku. Tapi eraan. Tapi selang we. Teu meunang urang awe nya. Ya boro-boro meunang lo awe mah loba ngan era eta mah euy jadi masihnya. Kalau eta hayang mah hayang gede bah tapi mah hate teh jadi era wae teh ya. Nah, segala rupa kudu elmuna atuh. Oh, eta mah can boga elmuna. Oh, kumaha carana? Hah? Supaya teteg hate sok. Nya kalau boga boga pengalaman gitu boga pengalaman. Percaya, sok geura cobaan. Heuh, kumaha? Itu awewe itu. Heuh, itu geulis tuh da awewe. Tapi nah enggak apa aku Nya bodoh eta mah nama teknik lah. Urang percayalah ka nyai mah jago rayu. Ngarayu teh kumaha? Pas dina eta teh geuningan na TV sok aya geuningan. Bapak kamu tukang hayam ya? Hayam itu ya, goblok ya. Aya naon pokokna mah kok tawur gitu. Gitu nya. Nyamperkeun ge. Nyamperkeun. Rayu, rayu. Rayu. Naon pokokna mah pokokna teh nih. Tegak euy. Geulis ya awewe mah euy bener. Nah, itu ini settingan tuh. Waduh. Biasa. Lu bener pasti. Nah, sampeurkeun. Eh naon? Moga lipen. Nya aya. Boga. Boga. Aya. Iya, moga dia. Kok kunaon nya? Ka sinyal tah balik deui ka dieu. Naon sinyal? Kunaon nya ulah telah balik deui maneh mah. Apa titah ngarayu tuh basa basi? Kieu kieu mah ngarayuna maneh. Ieu siapa? Bogaeun. Nyaho wae awewe mah bogaeun lipen sebenarnya na. Neng boga lipen tuh. Neng boga. Maksudnya? Maksudnya naon we? Heuh. Neng. Naon deui? Neng, neng boga buku. Aya buku mah. Tah. Buku neng. Oh, eta buku abi. Kunaon deui? Tadi lipen, ayeuna buku. Eh, kumaha teh aneh. Eta si nyawe malah balik deui. Wae sih. Lagu bener ieu mah budak ieu. Bangun sih mah balik deui. Bisa basi deui tadi lipen muka. Ini teh kieu. Neng ka buku. Boga. Ih, mah. Nya buku mah bogaeun teh hidang. Yo, kieu yo kieu nanya na aya rek melek ieu teh mah. Neng boga ragaji tuh, ragaji itu. Ragaji mah moal boga, ragaji mah. Sedih gini. Amun si Dacong boga. Ragaji. Eh, naon deui sih? Bangku wae. Neng. Neng boga ragaji. Nya aya ragaji mah ye. Ye, naon ye, ngaragaji naon? Naon? Neng, boga ragaji ge boga Neng. Aya, ragaji mah. Boga ragaji. Aya ragaji palu pedang oh aya di dieu mah. Neng boga. Gaduh, aman. Naon sih eta teh jelema teh tadi diipen. Terus buku, ayeuna ragaji. Eta udah kalah balik deui wae. Asing aing. Wah, ragaji tuh bogaeun. Ieu teh bisa diuk, baju rek injing. Ragaji gini. Belum sama. Aing ya, si sia mah tebakan ya. Ayo awe kos kitu aing ya. Neng. Aya naon Neng tadi Neng? Tadi aya cuma sega nanya-nanya, aya dipen, aya buku, naon wae ditanyakeun. Itu dia sudah masih. Ngaganggu wae batu persantai. Nanyakeun ararame mah nanyakeun teh. Mak nya lalaki nanyakeun ieu. Amprok eta. Wani. Kalendeng. Oh, ada minum naon nya? Waduh, kolot-kolot bener euy. Ilmu mun kitu mah. Aduh, baru mah tadi mulai neng judes. Ada pelayanan, balik sama duitna. Berapa? Terus menang borongan. Perumahan. Banyak wae ya. Borongan neplok. Ayo siap lah. Siap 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 Pak. Ada nya? Nya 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 nya. Bapak itu mah sabar kan? Masa bakal. Oh iya, tapi kurang syariatan kurang ya. Oh, paman jampean. Oh, jampean sama di ngarayu teu bisa sama. Oh, kawe hayang. Kawe hayang. Sing ulah napas 7 P 7 penting. Bisa tae. Asa ya. Oh. Ayo samperkeun. Wah, hebat. Bener, Pak. Oh, nya. Ya. Wing teh nama ya. Beunang salah. Pasti daekeun. Nu tadi teh. Cari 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 cari. Asa mangga cari katuh cari. Ari tadi teh nanya naon nanyakeun pen nya. Ragaji. Ragaji. Wah, aya ragaji mah. Ieu tadi nanyakeun lipen teh atuh tah lipenna tah bukuna tah. Tah beusi bade dicenah. Sok bade dicenah apa sok tah. Ragaji aya bade eta naon? Arek nyeun naon rek nyeun karamba nyeun kurung kitu. Teu. Eta aya ragaji mah. Kapalu ragaji mah aya kumplit. Oh, kieu we meureun salaki mangkat gawe. Pamajikan dua anjing salaki batur. Ya saya. Eta nanyakeun eta nanyakeun ragaji rek nginjem ragaji ya. Wah, bener bener. Daripada diarak-arak ya duaan ya. Iya, ini mah. Ulah. Henteu ieu mah minjem ragaji. Ulah ulah ulah. Orang mana maneh? Hah? Mana usir aja? Orang mana? Mana yang diarak-arak orang? Hah? Mending bungut kasep mah, bungut kos siga rantang, bungut mararehong kitu. Oh, aing teh beureunan daging kebo. Coplok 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 ieu coplok. Hah? Eta iket-iket coplok coplok coplok. Oh. Aing diarak-arak. Nurut mal. Coplok coplok coplok. Baju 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 buka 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 baju. Bodoh aing diarak-arak ya. Bejang ka RT ya enak ya. Buka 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 buka. Buka ini buka. Terus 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 terus. Aing goblok. Langsung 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 langsung. Awak aki-aki kos kieu boki kene ka awewe. Buka buka celana celana celana. Buka. Buka ieu nak. Mah yang diarak-arak ya. Buka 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 buka. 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 Ih, buka. Buka. Sama. Ayo buru. Sok, udah arak-arak ya. Sami, masih sami ya. Di mi kali ya. Ai naon sih, ai naon sih luas kieu. Ya. Hah? Mana begitu? Nyoblok ya tuh. Ayo buru. Mana sih?